geus lampah kipun ieu Anoman perbansana suta parantos malih warna jadi hiji satria anu ganang pertengtang galayan ngaku ngaran Bambang Pancasuta di satengahing marga memang teu weleh jadi pusirna paninggali jalma ku kakasepanana itu kayaanna tuna lampah eta kacarios di satengahing marga ku seueurna jelema-jelema anu bade ngintunkeun katuangan leuteun sareng angean nyaeta ngintunkeun bantosan anu kakenaan musibah wayana sagara sabadarat ribuan anu korban nyaeta dina ngajalankeun kasosialanana ngintunkeun rupi-rupi obat-obatan angean tuangeun sareng sajabina utamina ti nagara Mandura anu eta Prabu Baladewa teh nyuhunkeun bantosan keamanan ka Raden Gatotkaca Raden Abimanyu seueur kareta-kareta ratusan kareta margi sanes mengukur ti nagara Mandura ti nagara Amarta ti nagara Astina oge sami nyata ngintunkeun tuangeun leuteun sareng sajabina utamina obat-obatan ka hiji tempat anu kakenaan ku musibah anu ieu nagara teh memang kalebet ka nagara Astina Amarta sakur-sakur masyarakat anu aya di sisi laut maseur anu korban wayana seur anu ngintunkeun tuangeun angean leuteun sareng obat-obatan dijieun kasempetan ku jalma-jalma anu ngadon nguseup dina cai kiru api-api rek nepikeun ieu tuangeun leuteun atanapi sumbangan-sumbangan padahal keur kapentingan pribadina jeung konco-koncona utamina anu blak-blakan wae menta eta kakayaan hartina ngabegal nyaeta aya nu mingpina pengawakan jangkung gede Simardada BWC Merostaya Papadana ngempalkeun konco-koncona merbayaksa dina luhur cadas anu ngampar tina gendingane pun waledan adia konco-konco ya hige kumpul hige bangga
ya menang bejati salah seorang juru talungtik yen poe ieu bakal datang kiriman deui ka sisi basisir anu kakenaan ku musibah kanza ya kulantaran jalana kabeh raruksak sasak-sasak raruntuhan kanza aing api-api rek nepikeun eta harta kakayaan padahal dipengkolkeun keur kapentingan kula ya lamun teu kitu aing ti mana nyatu kanza sabab dina zaman kiwari moal seubeuh beuteung lamun teu bari ngarugikeun batur kanza kadar doraka kumangke ya mengpenghirup kanca mengpenghirup ayo kumpul Ramang sadayana dulur-dulur aya pangesto ulah ai sadira damang mujuh euy anu ai sami-sami damang ulana kade dihareup aya Pak Alit di Polda ulah bebeja uing dek ngabega moal arek bebeja mah nyumbang masjid heeh alah ayaku genah aya jeung patokan we kitu dah oh kantenan hirup di dunia mau ulah kenatnya ikhtiar kantenan tah nu matak ulah boga pemajikan kanu arah rawon teh kitu kudu disinglar nu awon mah iya tak itu ayah dengekeun sehingga beleg dedeleuan aja alah dalam ngadengekeun kata-kata juru kawih narima jara sok sakali deui hayangku ieu hayangku neng nung patek kadang anu tak gini heeh
kandengan gogogoda da ulah eba tak gitu deh gogogoda ulah hebat sabab pateka dan anu mulia masuk lo bawa gogodana eta ku diomongkeun nya tapi aya papatah urang Inggris kata-kata mutiarana it's not the song but the singer behind the song jadi hartina teh meureunnan lain sorakna wungkul nu kudu alus lain kata-kata na wungkul nu kudu hade tapi akhlak nu nyanyina da loba ayeuna mah artis ongko nyanyina alus aktingna hade tapi dibui karena narkoba lebar pan naudzubillah summa naudzubillah is not the gun but the man behind the gun. Apa artinya? Jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nyekel bedilna. Kadang-kadang diberi bedil dibake ngagarong ayeuna mah. Lebar pan. Dageunah atuh. Kata-kata sinan sorana ngeuna atuh. Geura sok sakali deui. Gumelar di pawangan. Tak gini heeh. Ulah rikman aing-aingan. Heeh. Gadah nyieun kasayan di dunia orang barang Cekek wae ku aing sinden gitu. Nah, sia tadi kumaha kata-kata Nabi? Gumelar di pawenangan ulah rek aing-aingan. Terus ulah nyieun ka awonan. Nyiniran ka aing pan aing teh ngabegal teh. Tersinggung gua. Mempenghirup sia teh. Kumpul euy. Sia dan naonan teh.
muni dibeakeun ku sorangan eta mawa deuleu tukang kendangna asli. Mawa sorenan. Heeh. Ti meeting ngiga pongawa nepi ka satriaan nepi ka ngiga dorna. Kulantere kenang nage leutik abong wujudna leutik sia mah. Aja kaleng susu tilu. Nah atuh meunang. Lain teu meunang belegug. Coba eta sora deui. Ai batur aya kreasi anyar teh meuni ulah. Aya kemajuan. Ai batur aya kreasi inovasi nu alanyar teh bararaeud abong kena kapiheulaan kreasi. Bararaeud aya kemajuan kitu sariring. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere wungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon. Urang teh kudu kolaborasi. Peningkatan. Ayeuna mah zaman kolaborasi. Manehna ngomong luar tina tetekon, nambah heula aya sound system. Eueuh. Membran ge bae dieu. Patomerak ge bae dieu. Apan sikolot oge baheula kudu nginung ka waktu mi bapa ka zaman. Hartina teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah ngiglan calung wae atuh ngiglan zaman sakali-kali. Lain eta ai kana seni resepsi mah. Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang beunghar tina ngadalang ini. Hayang eueuh nu ngelehkeun. Ai sinena? Hayang make nunung. Ai sinen hayang nu hade sia mah tapi sora kitu da. Ya dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleu sorana ulah ngageblek kitu mah nya jadi dalang sorana leutik. Kumaha aing we atuh. Anu penting mah payu ngartieun jelemana. Nah, sia teh meunang ngageblek sora wayang. Apaan aing nu kaul mah. Teu bisa digentian ku nu sajen. Aya budak sunatan, aya bapana nu kaul. Sabab kaul malah mun teu dilaksanakeun sok jadi mamala. Aya anu disunatan bapana kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cager disunatanana. Da cacarekan teh kalah ngagedean bobogaanana teh. Tu dilaksanakeun teh dipangkaul ku maneh. Heeh, Ngagedean naonana? mamasna pan disunatan. Heeh. Ngagedean mamasna teh. Nah, Da jelemana ngagedean. lain bareuh ku penyakit. Lain. Pan umur 3 tahun disunatanana. Heeh. Tah, ieu mah geus umur 30 tahun diteang deui jadi gede atuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah. Pangeran Mamurah Asih dijabah. Nepi kana taneuh teh bobogaanana. Manjangan. Lain suku nu mondokan. Goblok teh.
Aduh ampun lain manete bener cita-cita yang jadi dalangnya mereka itu loba panggilan ke mana Minang dipanggil ke kantor polisi ngadalang lain masih mau ke radio ampun kudu modeke ya cek raja teh ya pati ka dia kaharep tah sorakna kitu tuluy patina teh kauleun pan beda sisok maneh hahaha pati ka dia kaharep kaulah nun Gusti aya pikir saeun naon tuh da ngagebleng bae atuh penting mah loba we nu manggil kae sisok sia kumaha dalang caritana naon lakon Bang Narayana Tuduh kasep anak ibu ka dieu Raden Gatot Kaca Kapayun ngabang bangera naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca Mai cukup maing we lah. Ai Bang Narayana teh naon? Teh Bang Narayana teh Panu Dewana teh keur ngora. Kresna keur ngora goblok. Mai da aing mah yang Panu. Teh ka Citra Yuda teh lanceuk teh. Coba. Ai Citra Yuda teh dulu Roy Martin. Ampun. Duduh teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anaking. Saha teh? Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sada nu gering? Gatot Kaca anjing nge konoha tuh. Oh, sok tong ambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Atuh gede-gede ambek diburu hanteu aing mah. Ibu teh kasep dek ningalkeun ieu karaton bageur wayahna moal lami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka Ciater ibu teh kaya. Banyak goblok dina zaman Arimi aya Ciater. Sia teh da baheula ayeuna wae Ciater teh baheula ge aya Ciater. Naon Ciater teh? Ciater geuning hobi aya di hirupan teh sok di Ciater heula. Starter anjing nu kitu mah. Nya. Aya naon ibu maka Ciater teh. Aduh kasep ibu teh sabenerna mah ararate dek ngeueum di ditu. Iya. Wah. Saha tah? Purbakesa teh. Purbakesa teh adina Arimi. Gitu. Acok. Ai kupingan teh bade ka Ciater. Bener Purbakesa. Coba nepi ka ngageblek kitu. Anteur wayahna hayang pangijeng pilot. Iya. Ngan wayahna Purbakesa bejakeun ka Agus Lioban pang etakeun heula kitu bana eueuh sabelah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, wah, aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup. Aceuk. Da geus tengah peuting ieu teh. Tobat. Duh. Aduh, tobat teh Purbakesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu. Kakang Bima Wilujeng Sumping. Arimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing we anjing atuh sia teh. Tobat. Pernah
nonton tong pipiluan cicing kumain dengekeun lalakon aing rame ieu orang. Ieu teh ari mimitina bedrip ari teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Goblok. Tobat deui. Aduh, geningan Arjuna ka dieu itu bagea rai kaula nuhun aceuk. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi, sagagebleng sorana kitu. Kakang Semar ka dieu, Kakang Semar. Aduh ayana ujang ka darieu deuleu itu geuning. Aduh, geuning si cepot ka dieu, Kakang Semar. Jang kahareup deuleu jang. Saha teh? Semar anjing dengekeun. Waduh. Aduh. Hei, salalakur euy. Saha teh? Si cepot anjing dengekeun. Waduh, atuh aya si robot atuh. Alah, dawala ka dieu dawala. Alah, aya naon ah? Nah saha teh? Dawala. Garing ka dieu garing. Aduh. Aya naon anjing? Saha? Si garing. Coba. Aduh, coba cing garing eta teh naon menerangak gak kitu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya, ganas ronge si madu. Coba. Nya rame. Henteu, goblok teh rame teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk Bapak Hajat teu rame ieu lalahon teh urang tamatkeun dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawargi teh nanging ieu aduh Bapak Hajatna nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Mana minakan hajatnya nembe dipanyer 2 juta abdi teh. Bade gabantuin sesana. Da ngawayangna kitu tamat wayahna we dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wae. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira tah urang. Duh. Ya aya bahan cilaka sia teh jadi. Wah, lapur atuh. Naon sia teh? Heuh naon? Wah, aya naon ieu Gusti nu saleresna kitu maksudna mah. Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, enak kitu teh. Teu sangka mana jadi juru basana. Ya, da babarengan nu ngapoe beuki ngarti. Hah? Oh, engke leunang tenang we dah aya keneh waktu. Tuh ngartieun sia teh euy. Moal diganggu sok we maneh ti heula. Bener eta oge ngan ulah ayeuna. Nya kan isuk da aya isuk atuh teu bisa diayeuna eta mah. Aduh, lain aduh. Engke geus panen.
Da ayeuna mah karek oge ceb tuh. Oh, eta mah geus dibikeun ka batur, kayak geus aya deui mah dibikeun ka maneh. Naon teh maksudna? Ah, kitu anu mah. Teuing bener teuing henteu. Ai maneh saha ngaranna tuh? Saha? Alit. Oh lain ini namis leuk. Saha ngaran maneh teh? Pilot. Oh lain. Hasan. Eta Barjan, Apih Barjan. Lioban. Robot. Saha tuh? Sing mentak kodena we kumaha tuh? Begadang jangan. Oh Roma, ngaranna teh Oma. Oh nya, cek aing oge Oma. Tina lagu kapangina teh. Oh Oma. Urang mana maneh teh? Mana teh? Hah? Oh Cikampek. Mana? Di mana? Oh Bogor. Jabong. Haniwung. Jamelaer. Layung Grup. Wanaya. Cici Cangkurileung. Manya yang ngaran lemur Cici Cangkurileung. Suka cuma tak kode deui we ti mana lemur teh. Halo Pak. Oh, Bandung. Oh, orang Bandung saya teh. Oh, kan Bandung teh lega di mana di Bandungna? Di mana di Bandungna? Oh, Banjaran. Daya Kolot. Ujung Berung. Cicadas. Geger Kalong. Purwakarta. Nah, saya tenang. Di mana di Bandung nanya? Di Daya Kolot lain. Ciparai, Kiara Condong, saket Bapak Haji Sidik. Ini aku lagu dewa tuh. Boronong ke Majalaya. Ari kukat-kukut kana naon maneh teh resep teh? Hah? Oh, roti. Lukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu sok dikukut ku maneh teh? Manuk naon daroba manuk cek atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung. Toed. Oh iya. Jalak. Kabas nama Walen.
walet eta disadana meureun piur kutu tutut munuk naon teh cangkurileng manyar piit dikukur titiran buuk gajah oh ini lain manuk gajah mau pengen hese aja bro Jauh-jauh. alah ketipu siya ku aing gini bisa goblok siya geuning bisa sia teh puas ya kataripu ku aing oh alah paingan geuning da poe ka tukang nanti teh teu aya sasaha paingan jempling Sakit cara duh padahal geunah wayah ngigal duh lain naon maksudna lain aing ngigal mun nu ngendangan sakitu kena beberebetan. tah eta mah geunah kadenge aduh geunah nuna aduh alah nimet aduh alah tau siapa mah aduh Eta sorasina nu pikeun ngalakena gitu. nah Aisyah hei geunaheun euy kenang mun ngaberebet kitu coba dah tadi sada nah sia teh sorat teh gede-gede teuing pajar gede-gede jadi si budeg rombongan ti mana teh kendangna nepi ka rame kieu Berlin Group. Berlin Group teh hah Berlin Group Berlin Group geus kasohor sama di Bandung mah. robot Berlin urang mana teh robot teh ih aya budegna naker si eta hah geus diuk-diuk diuk mun geus panen mah dibere ku aing tenang we ya datu nyambung si eta mah kumaha kadengena hah sia budeg naker innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya teuing naon sia teh teu sangka euy bapana maot saha goblok keun atuh cing sabar we ah cing sabar we da bakal katuturkeun ku urang we lain bapana maot sia nu budeg doakeun ku urang bapana sing ditampi iman Islamna cuh si anjing eueuh nu maot goblok panyawatna naon parah pisan euy wah teu mungkin sia tina raromeheun maot ya kemana karep cigana aing babarengan jeung nu kieu naon moal teu TBC 3 bulan deuleu heeh nya kaping sabaraha naon 40 na aduh teu maot goblok wah atuh lami keneh 18 dinten deui mah
nu maut goblok nyacing sabare atuh mudah-mudahan tuang rama cing ditampi iman Islamna ajek kawira-wira teh sate budak teh keun bae nah maka dijeungjeurikan segala ngare hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna ajik tah kitu amin gitu wah parah pangulikeun udu jing sabaraha batang mun kana piduiteun ngadenge si goblok mah siang ngiga naon itu papatong ini gede sugan aing ngiga sate kadeka jong-jongan teh aduh goong ini alus euy lain goong teh anjing babaturan sia jaraga kedah dijaga aduh singada kajibaraga aduh leur teu beunang euy disangka bener aing aduh ampun begal-begal anu ngariung mung pulung bade nyebarkeun sajumlah balad-balad ka masing-masing tempat kunirahangan dika kumaha ya dinten ieu urang kudu operasi kumaha ieu geus kosong hakaneun ieu mangkaning anak uing nagih ieu teh cenah hayang HP HP wae sia susah tuh nyieun we sate geuning di Cipatat lobang ngarantung barodas tape goblok teh mah ieu mah HP ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape ca teh mah capek ai cape masuk di sambal cabe teh mah cabe masuk di bose beca teh mah sia teh ai beca mah anak buah urang ish tong diomongkeun teh mah aduh kieu ieu kumaha numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako nyaeta kanu kena musibah teh ku tsunami oh iya cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana tak urang ayeuna megat api-api mah
urang nepikeun we kitu urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna ruksak heeh kumaha lamun teu percayaeun paksa kumaha lamun ngalawan gelut kumaha lamun eleh kabur atuh moal nyatu meureun wayahna munapek sia mah geuning dibere rezekina mah dihakan ari lapar meni geuleuh ka sia aing ngebon teu nyawa teu aya nu mere nya dihakan atuh heuh apan eta teh ladang ngabega ah teu nyaho da aing mah pamere da pamere pek ulah kahayang mah ulah ladang tinu kitu jelema ini sejauh-jauh dipegat ku urang teh doraka ulah kitu kudu kumaha atuh mending datangan ka unggal imah keur hararees cokot hartana apaan eta mah lain ngabegal doraka ngabegal mah eta mah nyokot tina bongo sok da doraka urang ngabegal mah doraka sia teteh sarua ngabangsat ngaranna ngabangsat beleguk teteh satina kaminda-minda teuing ngomong ka mana karep sia teh nah make ka mana karep make jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana doraka teteh deuleu Doraka sarua jeung maneh ngabega ulah teteh ladang haram kumaha atuh sangkan eta kieu ye carana pan loba warung heeh tak ku saurang nu boga warung teh bawa ngomong bawa ngobrol kanu rada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan eta mah lain naon lain maok eta mah nyokot kanu gerbongo sariwana goblok alah salah kabeh oge lalampahan teh salah teh kalakuan kitu teh kumaha atuh neangan nu hajat rek ngapayang cokotan pamanyerna tong ditepikeun ka dalang mah tah geuning eta gampang usaha teh ayo tapi kau nu baraleki gampang Junet iya tah kitu ayeuna teh deuleu hayu urang pegat ku urang anu rombongan nu rek mawa hak-hakanan papakean obat-obatan deuleu anu rek nyumbangkeun ka jalma anu kakeunaan musibah siap ayo pada lumampah ini siap ini. Kitu jalma-jalma anu keur neangan kauntungan bari jeung ngarugikeun batur memang ieu rombongan ti nagara Amarta astina Mandura ngaleut ngungkeuy ngabanaleut umat-umat nyatang pinang keamanan di daratnya eta Raden Abimanyu anu diaping ku Raden Gatotkaca ti awang-awang atuh Prabu Baladewa tekantun ngiringkeun sajumlah harta kakayaan anu dicanak ku dia balatam madina kareta-kareta wah Semar ieu nu Astra Jingga dawala abdi urang ngareureuhkeun heula capek wah mangga anom jang ulang
tereh dunya teh deuleu Dah, tereh kumaha ribuan nyarios teh. hiji sepuh kapungkur ucung Kumaha wah. dina zaman karuhun baheula ieu zaman teh mun dibandingkeun jeung poe teh geus magrib cu Oh gitu kulang. komo ayeuna meureun ujang geus reup-reupan Ih, kan tenang tua. ngaran-ngaran anu reup-reupan teh bungbeng jelema teh kaitu ka dieu neangan obor Leres. Laras. tapi deui leuwih salahna teh ai obor geus panggih jeung seuneuna anu dipencerong teh ngan seuneuna Sumuh. lain ngagunakeun caangna Bubues. atuh puguh we kalah beuki silo cu Silo. Beki poe kuah. Mohon. tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong ujang Ih, ulah putus asa dan membuat hartina ulah peungas di jalan eta rancatan teh ujang Leres. Sumuh kuah. Ulah. urang ngeureuyeun nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahana pun memuncangan Saya. taliti jeung ati-ati waspada jeung permana tinggal anu sok kucuwas kecewis kana batin urang ti golongan manusia jeung ti golongan jin Sumuhun. waspada jeung permana tinggal Kedah hati-hati we urang semar mah. semar yawi nangun semar semar yawi nangun semar kuncung danarulung Siti bentar Kang Puputra ya Kang Puputra ya Kang Puputra Ulah wara suka seri muncan pamit jati diri. cu Bulan. abong kena hariring lain nu kuring ya cu haleuang lain nu urang tapi hariring nu maha wening haleuang nu maha wenang Sumuhun wah. ceuk hariring alok bieu Neme. ulah waka suka seuri muncan panggih jati diri Leres. heueuh eta cu Telepak wah. di mana jati diri na manusia geus kapanggih moal gugulawat kaitu ka dieu nya ujang nu matak usahakeun ikhtiar mah terus teu hasil ayeuna isukan teu hasil isukan pageto cenah teu hasil keneh atuh da biasa di dunya mah pasang surut tapi lamun berusaha terus hartina luar biasa Sumuhun luar biasa wah. Sumuhun bulan. da satiap-tiap urang ngabogaan paniatan anu hade tujuan anu hade pasti ngaliwatan gogodana Oh, ngancing inget setiap urang panggih jeung nanyak pasti bakal panggih jeung mudun nah eta. Tiap pasang bakal surut. nya ucu Sumuhun bulan. tadi dia meureun pangna diayakeun kecap sobar teh ucu Sobar ditawakal. ai ngaran-ngaran sabar teh lain ditampiling kudu cicing ditajong kudu morongkol digebuk kudu murungkut tapi ngaran-ngaran sabar teh bisa mertahankeun kana sagarupa pasoalan anu sakirana bakal ngarugikeun ka diri Tuh. Kan ka balarea beh dituna ka nagara leres.
nyacu alhamdulillah wa syukrulillah kalayan kodrat irodatna Allah subhanahu wa ta'ala kalayan pitulung anjeuna kalayan rahmat anjeuna urang sadayana dina wengi ieu tiasa ditepungkeun lawung diamprokkeun jonghok dipatepangkeun rarai sareng sepuh anom jalar istri masyarakat Subang sabudeureunana wah masih keneh kaagehan tahun ieu deuleu masih keneh bisa ngagejerak sanajan bari jeung loba karasa awak teh cu sing wa teh mental lagu cu gimana wa teh mempeng aya sinen anu Ka Neng Nunung Nur Malasari gitu wah panglagukeun anu nikmat teh kadengena lagu kolot mah cu cing kira-kira na ceuk silaing anak anu dihaleuangkeun ku Neng Nunung laguna nu ngeunah ari jang abdi mah aya patula padali dina lagu nikmat durian nikmat durian sumuh ye daya deueur babanya cing mudah-mudahan masyarakat Subang teh sing gede duriat ya ka Bapak Bupati teh nya cu amin sing ageun durian teh panjang yuswana panjang jabatanana amin Bedil harita basa kuring jeung manehna waktu patuker carita padong mere janji jeung subaya nu pinuh ku kaendahan mikeun asih nu mungkaran nyangakeun ka Pak Haji Suherman obrek gitu ujang ngumbar lamun hayang hidup anu jaga nikmat durian nyasap kaloyong we kesangkeun bisa pegang Oreng miuni balepa atete anu bageun pada saya mata tibelah pati tetakang nama deka dengan teingan aduh asih kuring nu dipikeun teh nyana geuning leungit pananut jalak harupat Subang goreng puting panungtungan aduh da teh dikenangan geuna nikmat cekap nganyeri aing sakitu cekap lain nikmat durian tadi dia mah cekap durian pasiksa teh nikmat pisan pasiksak teh hate
Tada kitu kahayang jelema ayeuna mah. Dibere kangenahan daek nyukurkeun. Cacak ieu teh digaji. Cacak dibayar komo lamun henteu. Marukana kitu meureun demokrasi je. Eta unga salat, unga dina Fatihah dina Shiratal Mustaqim, hartina dina Shiratal Mustaqim eta teh mugi Gusti nuduhkeun ka abdi kana jalan anu lempeng, ai sia mengkol deui mun lain salah Gusti teh. Da sia nu mengkol. Dilelempeng teh nepi ka hese pisan. Rek kumaha jeung rek tanggung jawab kumaha ke kahareupna si lain. Malik Yaumidin. Ma di dinya teh aya mad tabi'i, aya mad badal. Heeh. Aya 2 harakat, aya leuwih ti 2 harakat. Ayeuna lamun dicokot harakat si lain ayeuna turun harakat teh deuleu. Turun? Harakat darajat teh. Batur mana naek harakat darajat teh sia mah kalah turun. Oh, eta karasa meureun ku sia. Pek pikir, rasakeun ku si lain. Marukana eueuh anu ngurangan dina wujud si lain. Pek pecakan si lain nyieun cempor, pinuhan minyakna, cenah hurung terus, cenah hirup terus, tapi aya nu ngurangan sia minyakna. Oh, bener. Eta nu ngurangan teh kangnya. Ai ngaran-ngaran hirup mah da ngahakan energi atuh kekuatan dina diri. Na teu karasa dina diri sia loba aya nu kurang. Naon nu kurangna? Pecakan dina diri sorangan gapek lempang ti dieu ka jalan Cagak ti Subang. Pasti beda jeung baheula. Jeung keur ngora bener mah. Hah? Bener Kang. Napas geus pono mah tuur. Tah, geuning. Tuur gejet bener. Awak lalinu bener. Nya, Keur ngora mah tunggu di parut caket. ai baheula mah keur ngora tunggu nu di parut teh. Ayeuna mah tangkana ku sia teh. Ulah dianggarkeun teuing atuh lah. Da geus karolos si lain teh geus meujeunna ngaronjatkeun. Katakwaan, keimanan. Hah? Lain didenge-denge teh kana beuki lalieur. Tatanyakeun ka robot da keur ngora mah oh ngendangan singa Depok teh nepi ka wah sumanget nepi ka totos pan kendang teh Nah, aku kupanangan. lain dibebeut kendangna pan ayeuna mah urang teh geus loba kakurangan euy sanajan dironjat-ronjat oge ayeuna pek pecakan ku si lain tetep we da dina otak ngapakeun ayeuna apa isu poho Bener. lintang tikang ngagupay ka barudak ngora Ari kahayang gede ini sekolah. heeh da nafsu mah moal leungit sanajan pika aki-aki oge aya wae ngancing sadar si lain je cing mawas diri kahayang teh atuh sinen alus sorana kenang alus tepakna cik atuh tong diheureuikeun rojong kahayang je Da urang ge ngarojong ngan kakolot ngarojong sakitu geus jentre. jentre pisan dina katerangan nyaahan atuh geura pe ka batur Da
nyahan dedehan welasan asihan tangke batur bakal nyahan ka urang heula ka batur ulah nyebutkeun pedit kanu beunghar lamun urang pedit tanaga nya mere heula atuh ka batur teh namprak terus heeh tawaf nguriling ai tawaf teh artina nguriling ieu modern abong dititah nguriling der kios di kurilingan neangan lawang anu longgar nguriling saha makhluk Allah anu teu tawaf anu teu nguriling ieu bumi ngurilingan panon poe coba lamun ieu bumi teu ngurilingan panon poe da moal kabagian hirup kieu urang teh berkat manehna berkat tawaf mun jadi pamimpin meureun nguriling ka tepi miring anya celang ka padesaan bisi aya masyarakat anu teu dahar bisi aya masyarakat kampungna jalanna ruksak ulah ceuk beja wungkul nguriling hirup mah dina wujud urang gerpek getih da nguriling kana jantung tuluy kana urat-urat balik deui kana jantung lamun teu kitu da paeh ja teh berkat tawaf ai sia henteu sok kurilingan bisa aya tetangga anu teu dahar cenah urang teu bisa mere datang bantuan kanu beunghar tuh aya dulur urang anu teu dahar bejaan ieu mah rajeun dibere beas raskin ka dulur-dulurna we nepina teh heuh kanu deukeut teh nararepina teh heeh ulah kitu nu matak lamun ieu nagara cekolot ieu lamun ieu nagara hayang mulus rahayu gembleng salamet ulah riributan wae pek geura mararani di pancuran Talaga Arum. Pancuran teh hartina kokocoran ngan kulantaran kokocoranana loba nu menet rejeki dikocorkeun ti pemerintah keur ka fakir miskin dilegleg aya nu menet teu nepi ka handapna mah ai talaga teh puseur kahirupan jadi dinya puseur kahuripan tuluy dipenet ayeuna pancuranana teu ditepi-tepikeun kanu leutik teh pan asa ti rakyat balik di ka rakyat kuduna teh ieu mah sawareh-sawareh pan eta teh loba nu menet ai arum hartina seungit sok saling seungitan nu matak moto Jawa Barat mah silih asah silih asuh silih asih sabab naon masyarakat Jawa Barat adalah Siliwangi adalah masyarakat Jawa Barat tuh saling seungitan saling wawangian nya saling jungjungkeun nu matak ieu Semar ulah dimitoskeun lain ieu na lain wujudna ieu tah tapi eusina Semar teh naon sabab naon sabab dina batin jelema teh geus ayaan kabeh oge Semar teh sanajan wujudna kieu da ieu mah falsafah beungeut bodas hartina teh ai beungeut mah gambaran hate gerpek tempo lamun hatena keur kucrut da kana beungeut teh bakatut we nu matak digambarkeun teh bari berwes kitu jiga seuri itu bisi ieu dimitoskeun dar aya kuburan Semar cenah nepi ka dideug-deug kuburanana padahal kuburan Semar teh di dieu dina batin jelema digali mawa kantongna teh kantong kosong
kosongkeun hate jika mana-mana ge kosongkeun grepek ulah boga rasa ieu aing pangunggulna ulah boga rasa pang benerna boga rasa ngaku bener batur henteu ngaku pinter batur henteu ulah lamun urang boga rasa pinter tak komo batur menang we ilmu teh dikosongkeun mah jiwa ieu deui di semah-semah teh meuni duh bekah luang liang irungna teh asa kapuji dimitoskeun teh hare-hare bejaan geus waktuna terbuka ayeuna mah zaman transparan ayeuna mah lain zaman ti kotok di lebuan tapi ti kotok di treukan dengekeun keun ngadengekeun meureun teh sugan kahartieun dengekeun ai kolot ngomong teh hese teh mancing bapak aing awe ambek lamun ambek lain semar ganti ku robot ya tah kitu punten Pak ieu mah gambaran Pak ayeuna mah teh balik deui cepot ka bapak nya melihat teh ka aing sia teh tong sok kitu sabab setiap jelema nu bersih hatena teu jauh ti nu beureum dewek teu boleh ngeleketek we ka manehna teh supaya manehna ti gubrag tina kamanusiaanana pecakan euy dan sok nyilakakeun manu deukeut heula anak pamajikan gara teu kurang-kurang enak pejabat nu ngarungkuk di bui alatan melaan pamajikan anak sieun teu dahar tuh kade dibalik eta aya naon mahala mahayu nya nu matak pamajikan nu bijaksana mah lamun salaki menang duit bapak duit ladang naon ieu teh dah duit di mana kade bapak abdi teh ulah diracun entong borok make jeung ladang basilat bapak menang kesang sorangan lamun can bijakatan 2,5% ulah waka dibikeun ka abdi ceuk bojo nu bijaksana apa di Arab teh boga pamajikan solihah teh sarua teh hartina mah dah kitu Pak nu matak bapak dewek mah salilana tara dahar eukeur lapar tara sare eukeur tunuh tah ieu aki-aki jimatna ieu tara dahar keur lapar tempo we nu lapar dan nu lapar mah tara si banyo acan panggih jeung hakaneun kedewek we teu nyaho leungeunna mah pinuh kukuman atuh puguh nyeri beuteung kaytuna teh usahakeun meureun samemeh dahar teh meureun kokocok heula leungeun nya heueuh agama manitah tertib kadahar-dahar oge nepi ka aya aturanana naon abe salamet dunya jeung akhirat kitu nah geus di jakatan ieu teh nu didahar ku aing teh tuh jadi usahakeun sanajan sakumaha lapar ge bebeja heula kanu boga lapar ulah sare eukeur tunuh tingali we nu tunuh da jang jidug nu tunuh mah di mana we nu matak usahakeun meureun lamun boga imah samemeh sare teh tulakan heula janela tulakan heula panto tertibkeun heula tah sabalikna urang memeh maot sare lila teh nya eta meureun konsian heula eta paningali pangdenge ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana ulah sadenge-denge nak lamun lain dengeunana hartina teh dikonsian heula sing tertib
itu bener-bener kita mau tengah hiang urang teh gara sok haleuangkeun ku ade cing tarik teh anu gelis anu kasep ngahiang duka ka maneh tuh nya anu geulis anu kasep ngahiang duka ka mana nu matak ulah leutik hate ka jelema nu goreng patut dari hadapan Allah madalah eueuh goreng patut eueuh kasep rekep deng-deng papak sarua nu matak falsafah Jawa Barat nyaeta pajajaran hartina teh sarua sajajar di hadapan anjeunna mah naon eueuh pangkat eueuh tukang beca sarua eueuh nu matak kade euy sing hati-hati heul beda deui jeung cepot baheula itu pan itu dan nu nyekel aing teh ke kahareup mah beda meureun nya generasi muda mah heueuh nu matak baheula mah geuning can loba kiai can loba ajengan diayakeun ngaruat lamun budak disunatan teh sok diruat ku dalang teh hartina diruat teh dikuatan pamadeganana supaya istiqomah dina agamana nya nu matak dirupa-rupa we diayakeun dina ruatan teh sasajen sasaji saaji sakieu rujak warna 7 wah bacaeun nungku teh euy nya ayeuna mah kupat leupet tang gelut hapunten Bapak sembaheun abdi dama-dameun abdi ieu mah anak kanu jadi bapak da moal aya abdi mun eueuh bapak mudah-mudahan Bapak pun biang pun bapaknya mudah-mudahan king ditempatkeun dina tempat anu nikmat mungguh Allah engke di mana mulihna amin ageng jasa Bapak teh ka putra amin seueur putra anu gelar sarjana nepi ka boga gawe nepi ka bala leunghar ladang nyakolakeun indung jeung Bapak geuning teu balitungan Bapak jeung indung teh ka anak ladang nyakolakeun nu matak kurunyung geuningan pangeran ngabejaan dugi ka Allah oge ngelehan anjeun Allah mau ngahampura lamun tadi hampura heula ku indung ku bapana aya naon dina sampean Bapak aya naon dina sampean emak mudah-mudahan Bapak emak cing langgeng aya dina tempat kanikmatan boh dunyana boh akhiratna tak kitu euy nya komo deui pan urang teh ayeuna teh rek naon migawe ngirimkeun rupa-rupa katuangan angean obat-obatan tugas mulia itu Pak sabab teu saeutik anu jadi korban bencana alam dina waktu ayeuna sasat urang teh ieu teh niat hade mudah-mudahan syukur yang anu jalan darat nu jalan raut wah juragan Gatot Kaca mah jalan udara geus nepi mun ka itu saware heuh kadewe cing hati-hati deui jang ya jelema siapa teh? Siapa cacing? jelema naon budak nyalukan indungna kitu emak we lah naon si lain nyao ka dieu geura euy aya sora nu ngajelengeng
sada suara raket. Boa-boa dulu euy. Moal kitu timbal ka dia datang. Naon ah? Dengekeun di sia aya suara naon leuh.